Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahabbu ibadahu fauna salim nasi sadaqallahu alazim sadaqa rasulillahi habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hayurung panjatkeun ka Gusti anu Maha Ghafur, puji ka Gusti anu Maha Suci, puja ka Allah anu Maha Kawasa anu parantos masihan macam-macam nikmat terutama nikmat iman dan Islam. Jeung alhamdulillah urang masih dipasihan panjang umur sehat badan sehingga urang bisa kumpul di naik tempat. Mudah-mudahan kumpulna urang di dengar jadi wasilah yang dihampura dosa urang yang jadi kenamal soleh. Salawat beserta salam mugi Allah curah limpahkan ke panduka alam habibina wa syafi'ina wa maulana kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katanya keluargana, sahabatna, tabiin tabiina, dugi ka orang selaku umatna, amin amin ya robbal. Anu terhormat, anu api hormati, abah pimpinan pondok pesantren Al-Ikhlas Kemang, beserta keluargana, anu tos ngelengkan kemuliaan, moga ditambih-tambih kemuliaana, disehatkan badana, dihasilkan sama segapa maksudana, amin amin ya robbal, alamin. Sarang anu api hormati bapak-bapak, ibu-ibu kongka sadayana. Mudah-mudahan orang sadaya dihasilkan tujuan dan diselamatkan dunia wal akhirat. Dijadikan ke Allah ahli syurga, dijauhkan tina ahli neraka. Amin, amin, ya Rabbi. Hadirin sadayana, ayana hadirin banyak kawani. Ngomong di harapan jelama loba, suka tinta grogi, suka bisa pada kakek tuna. Adapun dek ramon dukule, nyata ngebeja, ngomongan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saurna cekanjeng Nabi kia ahabu ibadi angfauna selim nasi anu artina Allah resepun karena si jelema anu nyan bagus karena liana lamun boga harta sup nyan bagus ku batur ku hartana. Baik mere karena jelema susah ngabantu karena jelema butuh. Baik mere beraya tu boga sumaina karena indung bapa. Baik berbaginya tetangga tegus nama jelema boral borahan. Anu tujuan ahaya diri dan Allah subhanahu wa ta'ala karena lamun daik mere komodi karena jalan menuka dal butuh entah Allah senangan artinya Allah bakal ngeganjar kalian berlipat ganda. Ayah hiji dibalas 10, ayah dibalas 100, ayah dibalas 1000, bahkan terkaitung jumlah naku loba. Makana lamun orang diberi rezeki Allah oleh heman-heman insya Allah mulai hai orang tasaruh pun kajal diri dan Allah subhanahu wa ta'ala insya Allah mulai sia-sia pasti loba hikmana loba mana sehingga eta harta sebab celaka kurang di akhirat. Ulah dipangke angku sombong pake ngalawan ka Gusti tapi kudu dipake anu jalan nu dirian ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin ngan sakieu ti kula kurang lebih nanyuhunkeun hayang dihampur jeung maklumna. Akhir kata jika ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi, kalau ada umur yang panjang bolehlah kita berjumpa lagi. Wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.